Asa diajakan urang bae heulanan datang ka mana bener urang datang ka mana. Ridho urang neangan ridho ka Gusti Allah geus datang ka mana kahiji. Nomor kadua kapasrahan urang datang ka mana. Masya Allah, tapi ternyata di unggal negara orang Indonesia aya canggih-canggih orang Indonesia. Ulah dikira penyebaran thoriqoh mendunia di Indonesia. Orang Indonesia nu nyebarkan thoriqoh di Amerika, nu nyebarkan di Belanda, nu nyebarkan di Jerman, orang Indonesia diakui dunia. Ikir cerita perthoriqohan. Berthoriqohan eta kan eta teh endek naon numbuhkeun rasa ikhlas pasrah ka Gusti Allah. Tanpa melalui thoriqoh ndek di mana pasrahna. Kan urang mah boro-boro pasrah perang kuari pasrah hudang ti peuting baheulana. Kan lamun berthoriqoh mah pasrah dek pasrah segala-gala Gusti, ja awak abdi nu Gusti, roh abdi nu Gusti, segala-gala nu Gusti. Dek dipasrahkeun we ka Gusti nyanggakeun sadaya-daya. Pasrah ku pasrah kuat. Tapi lamun urang teu pasrah, tadi nu paesa. Dek hudang ti peuting lah aing mah moal wakaf. Satungtung aing inget kena moal wakaf hudang ti peuting aing. Saha nu nyaho lamun pocong aya di hareup. Atuh deuk kumaha teu boro-boro perang ka pocong we sieun. Tah melalui thoriqoh kan kepasrahan. Pasrah diuji pasrah heula. Pasrah teh kawan henteu diaku nu urang. Lamun urang masih kene ngaku urang bakal sieun. Geus urang teh ngarumat diri urang lantaran nu urang diaku ai makan teu diaku Gusti. Awak teh da nu Gusti. Abdi teh eueuh ka aya teh ieu teh diijadkeun diayakeun ku Gusti henteu ngaku abdi teh ieu teh nu Gusti. Kemudian rohna geus ditempelkeun nu Gusti sadaya-daya. Mata abdi nu Gusti, ceuli abdi nu Gusti, sadaya-daya nu Gusti. Kuari Gusti nitah hudang ti peuting tahajud sadaya-daya deuk dipasrahkeun ka Gusti teu karasa ku pasrahna. Ku pasrahna ka Gusti Allah, tak bisa pasrah melalui thoriqoh. Ngelai jelema anu kabur mencar lepas di poean Badar. Ketika perang Badar terjadi aya sababaraha kafirit kafirin anu lepas keluar mencar. Aju nyana beranggapan bahwa dengan lepasna nyana bisa salamet tur bakal bisa nundukkeun ke rombongan-rombongan prajurit-prajurit tentara-tentara Muhammad berikut Muhammad. Berarti nyana boga rencana untuk membangun kekuatan kembali. Jadi moncor teh lain tunduk, lepas lain tunduk, tapi nyana dek bangun kekuatan untuk membalas kekuatan-kekuatan mukminin. Masya Allah karim. Kafir mah selalu gitu bae. Kafir mah selalu gitu bae. Mantak turunlah ayat. ولا تحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. Muhammad ulah rek boga anggapan anjeun. Ulah boga rek ambak ulah rek boga anggapan sama sekali Muhammad. Alladzina kafaru ka jelema nu kalufur sabaku anu nyana lumpat lari tunggang langgang keluar tina arena peperangan. Nyana lepas nyalametkeun diri. Kangjeng apa? Beberapa tokoh-tokoh anu lari selamat. Nyana lepas moncor pulang ke Mekah. Aya kecurigaan-kecurigaan Kangjeng. Wah, ieu kahareupna bakal kumaha? Maka kecurigaan-kecurigaan Kangjeng Nabi beusi terus mengakar di benak hati Kangjeng Nabi. Aya kawas-wasan, aya karempan. Diturunkan ayat supaya Kangjeng Nabi tenang, supaya Kangjeng Nabi plong. Oh, meme turun ayat ieu mah Kangjeng Nabi ge sarua si A kabur, si B melepaskan diri, si C lepas. Wah, Bagaimana manehanana kumaha nyana lamun terus ngebangun dengan waktu nu singkat. Sementara kami cak Kangjeng Nabi sakikieun bae ayalah kawas-wasan Kangjeng teh. Aya kawas-wasan manusiawi. Maka Allah mere ketenangan ka Kangjeng Nabi dengan ayat, "Hey Muhammad, wala tahsabanna, ulah rek boga sangkaan saeutik-eutik aja. Tenangkeun ku anjeun. Ulah culak colok pikiran anjeun Muhammad, alladzina kafaru ka jelema nu kalufur, anu lepas bocor nyalametkeun dirinya na balik ka Mekah. Ulah boga sangkaan ku kumaha, walaupun nyana dek bangun kumaha kumaha kekuatan, tenang anjeun mah Muhammad. Sebab innahum la yu'jizun, nyana moal bisa ngapaskeun sama sekali ka Gusti Allah. Dek daya kumaha, dek reka kumaha nyana. Tenang Muhammad, anjeun bersama kaula nu agung cek Gusti Allah. Kan ngeunah lamun kos kitu. Wah, jadi plong. Tenang. Ya Allah ya Rabb. Urang babarengan jeung Rasul, babarengan jeung Nabi pasti penuh ketenangan. Kalah jeung menang lain urusan tah, tetapi urang aya tenang. Sebab memberikan ketenangan ngeunaheun. Segala rupana informasina ti Allah. Belah dieuna para sahabat-sahabat urang milu jeung sahabat tenang. Lantaran sahabat mah deket ka Kangjeng Nabi. Setelah Kangjeng Nabi na teu aya, komunikasi batina langsung masih bisa. Mantak tenang kabelah dieuna jeung para aulia-aulia Allah. Komunikasina langsung aulia Allah memang kumaha kitu. Udah lamun dicaritakeun perjuangan 45. Para ulama aya anu mun dicaritakeun hiji-hijina daerah, aya anu nek perang ditahan ulah waka, aya anu nek berangkat ditahan ulah waka, aya nu can waktuna berangkat bae. Kunaon eta? Informasi. Masya Allah, mantap kuari ditiru bae ku dukun. Nah, dukun niru-niru kuari, Masya Allah. Ke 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 cenah ieu kiai nek calon lurah ieu kumaha ieu berangkat dah ke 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 dihitung sangarana anu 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 oke sana gua mah poe poe naon bendera bendera oh iya anak cara ka data sawara anak cilaka bapana ka bawa-bawa oh iya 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 oh iya bah lamun hayang menang lewat dapur ulah make ulah lewat kalawang kudu ka jandela. Insyaallah gari kaluarna persis kudu jam 3:30. Ya Allah, kukurubusan teu meunang jalan nu biasa kudu jalan ka kebon. Ya Allah, kumaha mun anu keur ngising. Seperti eta lah, eta informasi jurig tah mah kos kitu. Allah kari ditiru dah kos kari itu. Batak dukun jeung kiai beda tipis bener atuh, hampir-hampir tapi lain deui sebenarnya informasi kiai mah ti para aulia Allah belah ditunda belah dituna pisan mah atuh ti Allah ilham. Ari dukun mah meleg-meleg nya mah atuh ti jurig nya mah. Tapi urang kan resepan ka dukun ujung-ujung mah mantep cenah ti dukun mah kos kieu. Ah, dasar dibilukeun ku Gusti Allah. Tuh, batak Kangjeng Nabi tenang setelah ayat-ayat plong Kangjeng Nabi teh. Bahkan instruksi ti Gusti Allah, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khail. Muhammad bejakeun ka para sahabat-sahabat mukminin di saantero. Bahkan lain ayeuna bae terus sepanjang masa bejakeun terus datang ka yaumul qiyamah. Allah karim. Sebab nama khusus harita teh terjadi urusan-urusan keboncoran-keboncoran, kalepasan-kalepasan tentara-tentara kafir anu terjadi di perang Badar. Kemudian manehanana membangun kekuatan-kekuatan, dicurigai ku Kangjeng Nabi, memang rencana kitu teh aya kafirin-kafirin teh. Kemudian Kangjeng Nabi na ditenangkan ku Gusti Allah, tetapi instruksi ti Gusti Allah, Muhammad bejakeun ka para mukminin, wa a'iddu, persiapkeun lahum, jang merangan-merangan kufar, mastata'tum, naon anu maneh mampu, min quwwatin, tina kekuatan maneh, naon nu bakal jadi kekuatan sok siap, wa mir ribatil khair, kuda-kuda anu geus dipersiapkeun jang perang, pelana-pelana ribatil khair, kebutuhan-kebutuhan jang kuda ribatil khair, untuk kekuatan mukminin. Jang naon ieu teh motifna? Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, supaya anjeun teh terlihat gagah, mukminin terlihat canggih, mukminin terlihat oh hebat. Jadi engke bisa sieuneun kafirin-kafirin, untuk menakut-nakuti kafirin dengan kekuatan-kekuatan, dengan ribatil khail. Engke musuh-musuh anjeun jeung musuh-musuh Allah bakal sieun. Bahkan wa akharina min dunihim, munafik-munafik, Yahudi Yahudi selain daripada musuh Allah, musuh anjeun nu harita perang selanjutnya dan selanjutnya bisa sieun. Nggak tahu munahum anjeun riaho kabelah ditu bakal aya munafik munafik jeung bakal aya Yahudi Yahudi nyulusup ka unggal nagara. Teu nyaho anjeun, Allahu ya'lamu, Allah anu maha uning. Masya Allah, geus dibejakeun, geus dibejakeun. Jadi ternyata horenganan mukminin mukminin teh teu meunang loyo, mukminin mukminin teh teu meunang lemah. Pemikiran-pemikiran mukmin teh kudu ditaekeun sakumaha pemikiran-pemikiran prajurit-prajurit. Lain bae prajurit-prajurit dah, bahkan masyarakat-masyarakat ge kudu dibere himmatul aliyah. Sakumaha Bung Karno pidatona. Bung Karno pidato lain lalagaan, Masya Allah. Cak Bung Karno, cak Bung Karno, hate urang kudu diangkat ka langit. Coba eta, gantungkan cita-citamu di atas langit, gantungkan cita-citamu dan kekuatanmu di langit ketujuh. Pohar eta Bung Karno eta. Berarti kan ulah ngoyo urang, ulah leuleus. Matak mukminin mukminin anu bangsa leuleus gitu, saya apa kok mau ku awewe mah nu leuleus gitu, alah geus, tidak ada fungsinya, buat apa. Jelemana gagah, jelemana sugih kadeuleuna, mobilna ngabereleng, tapi teu gagah di hareupeun awewe. Ha, sikut awewe, tidak ada manfaatnya. Geus teu. Nah, ieu tah ieu keur carita jeung awewe. Nah, menghadapi musuh-musuh Allah. Wa a'iddu, persiapkeun ku anjeun wahai para mukminin mukminin, lahum ay likitali, untuk memerangi kafirin kafirin, mastata'tum, sekuat tenaga, naon anu bisa jeung mampu, min kuatin, tina kekuatan-kekuatan. Baheula Kangjeng Nabi nyaritakeun min kuatin teh ramyu. Hadisna loba jasa nu nyaritakeun tentang ramyu teu sebab naon? Dengan memanah di kajauhan kan. Berarti iya zaman baheula di berbagai tafsir kuari geus ditafsiran bahwa naon anu bisa dipergunakan untuk kekuatan mukminin, tembak kuari teh. Mantap, kudu kudu latihan nembak. Gak masalah latihan nembak. Sok urang latihan nembak, mimiti urang make make mimiti make pepeltokan heula, make jepretan. Eta kan baheula darawakna kan geus eueuh kuari. Geus eueuh kuari darawakna. Da ayana ge kuari geus teu dipake malah ditungguan asakna di dahar. Amis kan darawak eta. Nyahueun da bangsa nu kos kararieu kararieu. Anu baheula kungsi kalaparan kalaparan. Cente darawak di daharan gojana geus. Kasueg-sueg di dahar gojana. Tah, kuari kan geus eueuh. Ya otomatis bari mah make mimis heula. Latihan lah urang nembak memeh manuk buah-buah tatangga heula. Mun ragag teh mah tuh hei bager latihan. Ribut bae urang tungtung latihan nembak. Belah dieuna ya eta tadi nembak-nembak. Sebab nu dipergunakeun teh ayeuna eta. Maka ulah kaget lamun Taliban terus berusaha untuk supaya tampil di permukaan dunia. Teu nagarana jeung teu puguh kepalana nya mah hayu bae babarengan kabehan eungkeuy-eungkeuyan. Tetapi dengan ayana Taliban teh Amerika teh geus seseleh. Emang kumaha kitu Amerika? Seseleh. Sebab dilawan salah teu dilawan salah. Maksudna kumaha? Ai dilawan pan kudu make modal. Ai teu dilawan pan terus bae nya mah ngapruk-ngapruk. Pan kudu dilawan pan kudu make modal. Ai Taliban mah kan teu make modalnya mana? Bisa nyieun sorangan. Emang kumaha kitu Taliban? Taliban mah mun aya naon tah besi atawa aya kayu di bolongan nya diasupan plek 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 plek. Dus ditendian sumbu dibelum ngeceguh. Pan bisa kos kitu tuh. Kan make doa. Didoaan wal yatalattaf wa la yusy'aranna bikum ahada. Lain sabaraha kali puasana sia kuatan henteu. Ain singko fasayfikahumullahu wa huwas samiul alim. Tuh kadegeun kaleungeun. Memeh memeh ka kafir. Coba cekel heula kotok. Lamun geus kotok aja kelepak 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 kelepak. Mulai ke anak. Alah kekelepakan. Nah, ya Taliban teh emang kumaha gitu puasa. Pantang mundur ya mah paeh teh seuri. Anak diajak dididik, kemudian hebat istimewa katembak ku kafir, Masya Allah, seuri bapana. Engkau lebih duluan ke surga. Ndek kumaha tuh? Lain cerik bapak teh anak katembak teh. Amerika menyaksikan kok anaknya ditembak bapaknya ketawa-ketawa. Sieun kan kafir kan sieun paeh kafir mah sebab geus dijelaskeun kafir mah bahwa dunia ieu adalah surga. Embungeun paeh urang mah kan paeh teh ya disebut hayang henteu disebut henteu hayang. Urang mah jeung atuh tergantung jelema-jelemana tuh. Ngan aya lah pemikiran urang mah ka paeh teh sebab urang mah aya iman. Paeh urang teh iman dung ge bakal dihisab. Ngeunaheun amat lamun ibadah heuh mantep amat lamun menang ridho Allah. Tinggal urang kan berkompetisi pahayang-hayang neangan ridho Allah. Nah datang ka mana kepasrahan diri urang. Lamun urang kapasrahanana dicoba heula ku Gusti Allah ngazakat heula datang ka mana kapasrahan ngaleupaskeun harta. Belah dia lah datang ke mana peduli terhadap fakir miskin dan yatim piatu. Kabelah dia lah datang ke mana peduli tentang syiar agama Allah, tuh masjid, pondok pesantren, majelis taklim dan lain sebagainya. Eta kan ngalepas-lepaskeun harta. Ieu kan kepasrahan, batur mah nyawa, urang mah harta kakarake, aya harta dikekeuweuk bae atuh komo nyawa. Tapi kan dikekeuweuk bae ge kunyana nyawa diembung-embung ge kaluar wayah paeh mah kan modar bae. Ji hook ya saya ka nyawa datang ka boh pohara jasa teu meunang puyeng saeutik dokter, teu meunang lalanjung saeutik dokter, obat geus satumpuk datang ka bingung nya ge nu meuneu ieu nu ku aing dihajar obat. Sebab naon di awakna geus komplikasi, gula aya, darah tinggi aya, manis aya. Wah, atuh sia mah lain kudu diobatan maningan ngukur taneuh sia mah. Geus moal kebal deui mah. Ayo dicoba heula kurang datang ke mana kapasrahanana. Ketika pendidikan, pendidikan sekolah berarti kan kurang nol. Ketika pondok pesantren, nak nolkeun bapana ge geus sia mah hirup los. Dipasrahkeun ku ka Gusti Allah, dikiriman moal dibere moal. Jeuh. Kalau tolol tah mah. Sarua jeung miceun anak. Malah maka kiai ge udah serbuannya dipasrahkan sama kiai ke makan-makannya goblok bareuna. Iya emang aing bos. Nah, iya urang mah masrahkeun anak di pondok pesantren berarti kan dipasrahkeun penuh. Di samping ku urang ayeuna mah ditalingakeun urusan dahar nginumna per bulan tanpa aya harapan-harapan bakal jadi camat, bupati eueuh lantaran naon? Eueuh ijazah. Deuk menang ijazah di kibadah aja kiai na ge teu tamat sakola na ge. Atau komo murid. Nah, dipasrahkeun supaya bisa ibadah ka Gusti Allah, pemasrahan pondok pesantren tinggi dibanding jeung sekolah. Aya harapan-harapan duniawi kan sekolah. Geus dipasrahkeun. Dak, geus aing mah pokona eta kan ganjaranna lain lalagan. Sakola aya ganjaran wallahu alam. Wallahu alam nama aya anu memang jang nagara aya, tapi lamun jang kepribadian mah eueuh ganjaranna tah mah tuh segala dunia dunia dunia. Tapi lamun jang kitu benteng nagara, jurusan ekonomi jang ngamahmurkeun nagara, urusan politik jang ngamahmurkeun nagara. Jadi polisi ya jang benteng nagara, pertahanan dalam negeri. Jadi TNI jang pertahanan luar negeri atau mulia lamun kos kitu mah mana aya tapi nu boga pikiran mutlak seperti kos kitu. Nah, tapi pondok pesantren mah pan banget. Pak, kunaon sih dipondokkeun? Karena bisa ngaji, maksudnya karena bisa ibadah ka Gusti Allah. Iya kan harapan nanya mangan sakit itu nah eta teu cenah ijazah. Oh, teu kudu make ijazah. Geus bae mah dipasrahkeun ijazah gaib ka Gusti Allah. Allah ge nu ngaijazahkeun langsung kan pohara jasa tah. Nah, geus kepasrahan santri mah lain deui lantaran geus dididik di pondok pesantren kabelah dituna ge nya mah okos sireum. Okos kitu langsung sing beletrik teh. Bilatu dek di mana bae hirupna nya mah set. Kawin di daerah mana ieu di dinya mah cenah tukang mabok maluk hajeun kula mah dinya dek magahan amil jurumiah be dek dakwah lalaunan sabisa-bisa kula. Coba nyieun nya mah make tihang awi reod-reod aja. Tapi jadi pusat perhatian. Aneh santri mah pugu tihang awi dijejak ge ngaguling. Teh kunaon jadi pusat perhatian atuh. Tuh abelah dia udah naik jana tiang kayu can aya lawangan geus 5 tahun eueuh lawangan gitu. Teu kalawangan. Tetep terus we dakwah. Eta santri atuh. Masya Allah aja dibutuhkeun anu paeh santri digerokeun, anu kecelakaan santri digerokeun. Ai kitu mah aya nu boga duit tilok kagerokeun santri. Tah. Terus kitu bae santri mah tah. Jadi tatalang. Oh. Nang saya takut gitu nang Gusti Allah. Dok gerak kepasrahan anak. Nah, geus kuari ibadah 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 ibadah. Nah, kuari kepasrahan urang ka Allah. Urang dibere ilmu, datang ka mana kepasrahan melalui ilmu urang. Urang dibere tanaga, datang ka pasrah, datang ka mana kepasrahan urang. Jangan agungkeun agama Allah melalui tanaga nu Allah teh tanaga teh. Datang ka mana kepasrahan urang ngalepaskeun dunia. Pandu Allah teh dunia marukan nu urang. Ketika urang ngaku, italah hijab antara urang jeung Allah. Ketika urang ngaku bahwa ieu ilmu nu urang, hijab antara urang jeung Allah, pengakuan bahwa ilmu nu urang. Ketika gagah diaku ku urang, hijab antara urang jeung Allah, tah ngaku kagagahan teh nu urang. Nu matak semakin loba nu diaku aku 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 gua makin jauh ka Gusti Allah. Perang moal bisa jelema kos kitu mah. Ketika ditanya ai eta tanaga nu Allah, ai eta harta nu Allah, ai eta pangabisa nu Allah. Ketika Allah nita zakat atau nu Allah ieu siapkeun. Ketika aya nu ngabutuhkeun tanaga nu Allah ieu siapkeun, hayang menang ridho Allah melalui tanaga, tanaga ge nu Allah, Allah nita urang kabeudaan boga tanaga siapkeun, urang boga ilmu. Nah, untuk mencari ridho Allah, ilmu nage nu Allah ieu titipan teu ah dek dibikeun ku aing ilmu teh. Ketika urang titah perang, saha nu nitah perang? Gusti Allah. Ai tanagana nu Allah, kekuatanna nu Allah. Andai kata paeh atuh ku Allah teu perang ge loba nu modar, siapkeun aing pokona mah deuk pasrah segala rupa ka Allah. Tah eta nu kuat mah. Nu kuat teh nu kos kararitu nu pasrah jasa ka Gusti Allah. Langsung sasalaman ka pamajikanna. Neng. Dakeun kakak. Di ka mana kak? Perang. Mana anak? Ayo. Ya, salaman jeung Abah. Mangana Abah dek perang. Ka Rohingya Abah. Arah seneb dari orang Rohingya kos kitu. Geus sasalaman bae ulah diharapkeun paeh. Ulah diharapkeun hirup abah mah. Pasti kajian kumaha ge aya di bawah tangtayungan Gusti Allah. Cek Allah hirup hirup, cek Allah paeh paeh. Ka aya hutang ka? Ya pan urang loba hutang. Justru aing menghindar ge eta masalahna. Sia jasa. Kos heueuh bae. Orek hutang sabeuli hulu. Tah ngaranna cuci tangan. Atuh pamajikan kawalahan. Sia jasa kos heueuh bae. Orek urusan hutang. Masya Allah. Tah mah kos anu demo keur ieu teh anu boga untung sakarung teh. Atuh kos heueuh bae Pak. Deh siap, deh siap horenganan. Masya Allah, horenganan. Sambil menyelam. Tah, ieu loba tah anu kos itu frustasi ternyata. Lain eta ieu mah hiji be ridho Allah. Titik. Masya Allah karim Taliban model. Kata gaya dah terus bae nya malam boga anak lalaki ke awewe ke didik perang. Dididik perang lain dididik di tandangan dunia lain. Per detik ieu masih kos kitu nya. Urang mana eta lolobana? Urang Taliban, urang Uzbekistan, Turki aya, Pakistan aya, India aya. Geus teu boga pikiran untuk kemewahan dunia. Jadi mewah-mewah ge bakal ditinggalkeun ieu. Geus mah perjuang, berjuang. Termasuk urang Indonesia aya di ditu. Seluruh negara aya kabeh dididik ku Taliban. Tah, iyalah aya di dunia nu model karsarar itu. Masya Allah karim. Kunaon dia? Sebab di negarana masing-masing geus teu bertanggung jawab jang bergerak ngaluhurkeun agama Islam. Unggal negara geus eueuh aturan-aturan. Digali urang Timur Tengah geus kaobok-obok kabeh ku Yahudi. Sehingga aya nu kuat Irak bom. Hayu kumaha bae. Dengan dalil ieu, dalil itu, dalil ieu, dalil itu, tetapi nu jelas nama kekuatan Irak dimumbardir Saddam Hussein teh lain lalagaan. Nu mantak geus we pokona mah make make aturan anyana bae. Bom. Ndek dikumahakeun, ndek dijual demokrasi. Mantak pakai aturan demokrasi. Kuari Suriah, Turki geus beunang, Yaman dek dipaksakeun, tinggal Saudi Arabia. Urang mah atuh geus bae geus teu moal dikukumahakeun ya urang memang geus jual beli demokrasi urang. Datang ke politik, politik demokrasi, ekonomi, ekonomi demokrasi, budaya demokrasi. Kabeh urang mah make aturan demokrasi. Al-Qur'an dibaca, Al-Qur'an didengungkeun, Al-Qur'an disurahkeun, Al-Qur'an teh dimusabakokeun, dipake awas ya. Penjara sia ku aing. Teu meunang dipake mantak perorangan. Urang mah asal nyaho bae heulana. Ke di akhirat kakarak nu make aturan demokrasi saha anu di luhur engke ge kapanggih ku urang bakal diborgol dah. Hayu sia, hayu sia diborgolnya. Eh masih asa aing rakyat dia. Eh sia ka mana? Sorga dong. Saya mah pakai aturan Quran ya di situ. Kan di situ bupati saya ya. Situ gubernur saya udah sono. Nggak jogrok sono. Ah, dulu kan polisi ya. Iya, saya juga takut sama kamu. Waduh, kalau periwitnya udah diuk-tiuk, wah, gemeteran saya. Nah, mana sekarang periwitnya? Mana sekarang? Nggak ada. Saya pinjam. Prit. Cek malaikat, kenapa tatrit-tatrit? Bawa ke neraka. Bawa ke neraka. Itu kamu dapat periwit dari mana? Aduh, malaikat malah nanyakan periwit nang di mana. Oh, soroh. Nah, ini tak ebi. Nah, lamun niatna lain li'ilai kalimatillah silakan. Mantak ieu mah urang mah ngaji jang urang bae. Mantak ulah sok ngajakan ngaji ka dieu ulah. Ulah, sia minggu udah ka mana? Ngaji, ka mana? Geus ulah nyaho. Urusan aing mah. Emang kunaon kitu? Besi sia bener ke aing can bener. Aing teh ngabener awak sorangan heulana ulah ulah milu ulah. Geus ulah sok diajakan urang bae heulanan. Datang ka mana bener urang datang ka mana. Ridho urang neangan ridho ka Gusti Allah geus datang ka mana. Kahiji nomor kadua kapasrahan urang datang ka mana. Nah ieu kan di negara urang makan diulah kuari nyieun kekuatan-kekuatan jang ngabombardir kafir teh ulah. Di teu dilindungi ku nagara. Ayat ieu marentakeun wa a'iddu. Hei para kiai, siapkeun kekuatan anjeun. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwati. Hei para ustad, siapkeun kekuatan anjeun. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwati. Hei para budayawan, siapkeun kekuatan anjeun. Wa a'iddu, hei para ekonom, siapkeun kekuatan anjeun melalui ekonomi. Wahai para petani, siapkeun tanduk-tanduk maneh. Jangan hajar kafir, minimal jang turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum. Maneh teh supaya kadele hebat, supaya kadele gagah, supaya kadele canggih. Dengan kegagahan, kehebatan, kecanggihan teh, kekuatan aya di leungeun maneh. Turhibuna, maneh bakal bisa nyingsieunan ka kafir-kafir, musuh-musuh Allah, musuh-musuh anjeun, Yahudi-Yahudi jeung munafik-munafik. Sieun. Nu mantak ketika Iran nyaritakeun ada bom yang namanya Ali, ada bom Hasan yang namanya bom Husain. Yang ini nih, ini Fendi. Aya tadi Iran ngaran Fendi. Kekuatan anak hebat ya saya, kekuatan Sayyidina Ali mah melebihi Amerika. Lain lalagaan, nu ngaran Hasan sampai ke Amerika, Prancis. Nu ngaran Husain gitu kene. Kalau yang ini mah nggak bisa terbang. Yang ini nyampe Fendi mah buat dibom oleh Amerika. Karena teu bisa ini ber nggak aja lagi eta mah. Tah. Digaranan. Sieun kan Amerika. Cek Amerika coba. Coba. Coba ku Iran. Set. Laut dikosongkeun. Hayang nyaho kecanggihan ieu bom. Kemudian jarak tempuhna bakal kanyahoan. Disingkir-singkirkeun nelayan-nelayan kabeh. Ieu endek uji coba dahsyat henteu datang ka mana? Amerika, Iran sabaraha sih kejauhanana dicoba ku ari. Set. Make radar, make aturan, make remote. Cek urang Iran di remote kejauhan sekian, kejauhan sekian sekian. Di sini lah remote-nya. Coba paling jauh. Set. Melebihi Amerika. Karak Amerika gitu. Nah, ikan kehebatan. Coba Indonesia. Weh, kapal Indonesia lain lalagaan. Dicoba tiga negara. Indonesia, Amerika, Prancis, empat Jerman. Diluncurkan kapal Jerman bareng opat-opatan anak. Set. Dengan remote yang canggih kabeh ditanya, ini bagaimana aturannya? Ini begini, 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 begini. Ini begini, begini. Amerika, Jerman, Belanda, tol kabeh. Yang Indonesia nggak ada aturan. Indonesia nggak ada aturan. Ini lantas bagaimana? Nggak usah lantas-lantas. Ntar juga nyungsep sendiri ini mah. Siapa Gus Dur? Bisa ada Gus Dur. Ya Allah, ya Rabb. Berarti kan eta teh maksudnya lelucon. Lelucon naon? Lelucon bahwa di Indonesia karakternya seperti eta. Tetapi Gus Dur ngomongnya jangan takut. Jangan takut. Dengan ketidakcanggihan kapal, tapi kita harus menang. Mau bagaimana menangnya? Tenang aja. Menang ada di tangan Allah sekian nanti. Eta Gus Dur hebat jasa. Jangan takut. Walaupun kita punya alat perang tidak canggih, punya kapal tidak canggih, tapi harus menang. Nah, eta kan semangat tinggi ngarannya. Harus menang. Bagaimana puasa kita? Dengan puasa nanti orang Amerika juga pada takut. Dia kan terus aja makan, kita nggak makan-makan. Udah 5 hari nggak makan-makan, dia kan takut. Waduh, kita makan terus dia nggak makan. Udah kita mundur aja siapa tahu. Makan pas gitu. Orenganan puasa teh makanan di urang. Iya, urang Indonesia mah teu lain lalagaan hebat. Di mana bae aya. Urang Indonesia di mana bae aya, kanyahoan ayana diusir di Malaysia diusir TKW. Berarti aya kan? Ah, di Brunei diusir berarti aya kan urang? Ngan ayana nu dialusir malulu. Di Mekah diusir, araya loba jasa di Mekah. Masya Allah, tapi ternyata di unggal negara orang Indonesia aya canggih-canggih orang Indonesia. Ulah dikira penyebaran thoriqoh mendunia di Indonesia. Orang Indonesia nu nyebarkan thoriqoh di Amerika, nu nyebarkan di Belanda, nu nyebarkan di Jerman, orang Indonesia diakui dunia. Ikir cerita perthoriqohan. Berthoriqohan eta kan eta teh endek naon, numbuhkeun rasa ikhlas pasrah ka Gusti Allah. Tanpa melalui thoriqoh endek di mana pasrahna? Kan urang mah boro-boro pasrah perang kuari, pasrah hudang ti peuting baheulana. Kan lamun berthoriqoh mah pasrah, dek pasrah segala-gala Gusti, ja awak abdi nu Gusti, roh abdi nu Gusti, segala-gala nu Gusti. Dek dipasrahkeun we ka Gusti, nyanggakeun sadaya-daya. Pasrah ku pasrah kuat. Tapi lamun urang teu pasrah, ai tadi nu paesa. Dek hudang ti peuting lah aing moal wakaf. Satungtung aing inget kana moal wakaf hudang ti peuting aing. Saha nu nyaho lamun pocong aya di hareup. Atuh deuk kumaha teh boro-boro perang ka pocong mah sieun. Nah, melalui thoriqoh kan kepasrahan. Pasrah diuji pasrah heula. Pasrah teh kawan henteu diaku nu urang. Lamun urang masih keneh ngaku, urang bakal sieun. Geus urang teh ngarumat diri urang lantaran nu urang diaku, ai mah kan teu diaku Gusti. Awak teh da nu Gusti. Abdi teh eueuh ka aya teh, ieu teh diijadkeun diayakeun ku Gusti, henteu ngaku abdi teh ieu teh nu Gusti. Kemudian rohna geus ditempelkeun nu Gusti sadaya-daya. Mata abdi nu Gusti, ceuli abdi nu Gusti, sadaya-daya nu Gusti. Kuari Gusti nitah hudang ti peuting tahajud sadaya-daya deuk dipasrahkeun ka Gusti, teu karasa ku pasrahna. Ku pasrahna ka Gusti Allah, tak bisa pasrah melalui thoriqoh. Engke perang, heh geus waktuna mah deuk kumaha kitu. Gusti ieu teh nagara, di jero nagara teh aya agama, di jero nagara teh ieu teh aya kepemilikan. Tetapi hakikatna mah kan nu Gusti, ku Gusti titah bir teu pertahankeun agama jeung nagara. Lantaran dua nana aya dina Al-Qur'an, agama tanpa negara moal kitu bisa nyebar. Agama tanpa negara moal nyebar agama, negara tanpa agama acak-acakan. Geus dua nana antara agama jeung nagara ku Gusti titah dipilare, ku Gusti titah dirumat. Kuari geus aya musuh-musuh Gusti di nagara ieu teh. Instruksi Gusti kudu perang. Abdi geus pasrah sadaya-daya, pangheulana Gusti abdi demi agama Gusti, demi nagara abdi geus tampil di hareup. Cek Gusti Allah, ai sia boga naon? Dek perang jeung kafir. Tembak ku kafir, cekel ku abdi. Ayo babetkeun deui. Bisa sia, alhamdulillah. Di mana eta? Di Gusti. Maka ayat suci Al-Qur'anul Karim. Dicoba-coba. Sok tembak, cek. Cekel. Balangkeun, cekel. Sia bisa kitu nang di mana? Nanti Gusti. Ah geus atuh kos kitu los perang. Eh sia dek perang naon? Abdi mah dek perang pasrah bae. Pasrah lain sapa-sapa sana itu maka senjata. Kajian abdi mah pae. Tolol meureun sia mah. Ya tulah sapa-sapa salah. Kitu lamun itu mah pencak, urang ngadu pencak deui. Lamun itu make senjata, atuh make senjata deui. Lamun itu make nuklir, atuh urang make nuklir deui. Selama urang boga, maka supaya urang dipake kasieun instruksi Gusti Allah, wa a'iddu lahum. Persiapkeun kumaha jang perangan kafir, mastata'tum min quwwati wa min ribatil khair. Kekuatan-kekuatan urang. Ayo, mantak dibentuklah ku negara aya TNI, dibentuklah ku negara aya polisi, jang bemper-bemper jang gitu naon gitu pager-pager supaya besi aya gitu hewan-hewan asup aya pager polisi teh pager dalam negeri, besi aya hewan-hewan asup pagerna polisi, besi aya hewan-hewan luar negeri pagerna TNI nu nyerang ta eta. Ternyata orenganan pager makan tanaman. Negara masrahkeun ka polisi jeung TNI, kurang dibiayaan samarukna polisi teh kurang teu dibiayaan. Masya Allah, nyana boga bintang, nyana boga balet eta teh gara-gara urang nu ngabiayaan nyana. Goblok beureum teu karasa dibiayaan ku urang. Nyana boga baret, beureum, hejo nang ngabiayaan urang. Teu karasaeun nyana dibiayaan ku urang. Eta bupati ongkang-ongkang segala gubernur presiden emang saha nu ngabiayaan? Urang nu leutik dipencet ku nyana. Kunaon aja teu urusan urang. Ulah waka berangan batur eta baeuranan peuncit ku urang. Masya Allah. Kutitipkan negaraku wahai kepadamu wahai. Engkau adalah DPR, wakil kami. Tolong diatur kebutuhan-kebutuhan kami. Sebelum dilaksanakan oleh pemerintah, yang akan dilaksanakan oleh eksekutif, bupati pimpinannya di daerah, gubernur di sana, dan presiden. Disuruh dipuncot. Tapi ternyata kesulitan loba jasa. KTP kuari hese, masa sih negara hese KTP. Ya Allah ya Rabbi. Geus ditewak nabrak tiang listrik. Heran aing mah. Allah karim. Nah, pangurusan geus atuh ieu kami, ja kami teh geus pasrahkeun ka anjeun wahai polisi, wahai TNI, an anjeun teh dibiayaan ku kami. Masa sih na ngabiayaan kami menganiaya ka kami? Henteu etis amat sih, mane boga bintang, mane boga balok, mane boga baret. Ulah ulah disiksa kami, kami anu ngajenengkeun maneh. Teu kerasa kunya. Pamarentah teh ngajenengkeun urang, tetapi urang dianiaya ku pamarentah. Betapa zolimna pemerintah urang, betapa zolimna TNI jeung polisi na ngabiayaan urang. Teu karasa urang dipencet. Ari eta pajak terus bae segala rupa ditaekeun, ditaekeun dengan kepiawaian presiden naik deui bensin, piawai presiden naik deui bensin, naik deui pajak dan lain sebagainya. Apa cukup dengan modal kepiawaian urang manik manik kesangan-kesangan panguruskeun atuh coba ieu kami. Nah, sakedeung deui bakal aya pemilihan umum, aya di otak-otak sararia. Saha nu kudu dipilih, saha nu bisa ieu nenangkeun masyarakat, saha nu bisa ngurusan masyarakat. Urang teh masyarakat masa didepakan ku nyana. Maka ieu lah nagara. Lamun nagara kos kieu bae, naon sih aturan nagarana kok jadi kos kieu atuh? Aturanna demokrasi apa bener nerapkeun demokrasina apa henteu sih? Diperbutkeun BNKRI bener apa henteu sih demokrasi teh coba? Dicoba atuh baca ta demokrasina dicoba. Garudana coba dihiber-hiberkeun coba. Hayang nyawa coba bener apa henteu sih? Masya Allah karim. Nah, iyalah wa a'iddu lahum mastata'tum. Jelema anu canggih dina perpolitikanana tampilkeun politik Islam. A'iddu lahum min quwwatin, kekuatan Islam. Ketika orang bergerak di ekonomi, a'iddu mastata'tum lahum mastata'tum min quwwatin, kekuatan ekonomi cekel ku Islam. Anu naik Fortuner teh ulah urang sipit mah dulu. Anu naik baby band teh ulah orang kafir mah dulu. Anu naik Lexus teh ulah orang kafir mah dulu. Tampilkeun urang di hareupeun nyana. Bila perlu lamun aya Cina-Cina urang keur naik Lexus eureun di hareupeun nyana. Nih mobil gua. Antak naon? Ieu mah tampil di jahe malulu. Di jahe malulu ya, orang boga baby band set eureun di hareupeun encek. Mobil saya. Ini yang ini doang yang baru dibawa, di rumah masih ada 15. Ini juga belum kebayar sebenarnya. Sial saking sek teh. Goblok sia. Itu lahum mastata'tum min quwwatin wa mir ribatil khair. Sok bangun kekuatan melalui ilmu urang, melalui budaya urang, melalui politik, melalui ekonomi, melalui kekuatan-kekuatan Islam bangun supaya kafir sieun, jangan aja janging sieunan kafir. Eta teh kafir baheula musuh Allah, musuh anjeun nu aya di Mekah harita. Wa akharina min duni, selain eta munafik munafik jeung Yahudi Yahudi nu anjeun teu nyaho, nu maloncor ternyata bakal kitu ngamusuhan anjeun. Tapi awas, Allahu ya'lamu wa ma tunfiqu min syai'in, naon bae nu dinapakeun ku anjeun, naon bae dalam rangka fisabilillah yuwaffa ilaikum. Ente beli senjata jangan ngaluhurkeun agama Allah, yuwaffa ilaikum, Allah bakal ngabales. Ente ngabangun Islam sok geura jang kaluhuran Islam, yuwaffa ilaikum. Meuli senjata ente ngabangun organisasi jang kaluhuran Islam, yuwaffa ilaikum. Ente ngabangun meuli kendaraan jang kaluhuran Islam, yuwaffa ilaikum. Ente ngabangun pondok-pondok pesantren jang kaluhuran Islam supaya Islam kadeuleu baher, yuwaffa ilaikum, bakal dibales ku Gusti Allah. Wa antum la tuzlamun, moal dikurangan saeutik-eutik acan. Ente biayaan jang perang bakal dibales pembiayaan tersebut, moal dikurangan saeutik-eutik acan. Allah teu pernah zalim. Sok batur anu berangkat ka Rohingya, urang nu ngabiayaanana. Batur anu berangkat ke medan laga karena boga kemampuan, urang teu boga, cuman boga harta, biayaan ku urang, moal dikurangan urang ngabiayaan teh, lantaran Allah teu pernah ngazolim saeutik-eutik acan. Ulah-ulah eta nu ngabiayaan anak mondok pasantren bae nu tadina aya kesulitan-kesulitan dagangna, barang anak mondok pasantren, Masya Allah, babari ekonomina, babari ti dieu ti ditu, ti dieu ti ditu, ti dieu ti ditu. Teh eta teh nu tadina sawah teh ieu teh gambrung bae, barang anak pasantren, ya Allah ya Rabbi, jeung sawah-sawahna kuari dijual. Teh ikhlas ya mah. Jadi sawah-sawah ikhlaskeun, ulah aya harapan naon. Ya Allah ya Rabb. Nah, iyalah urang dititah nyingsieunan kafir supaya kafir henteu bebas gerak. Kesulitan urang lamun carita ayat ieu di negara urang, lantaran malah urang anu henteu bisa gerak. Urang sempit gerak, nyaritakeun Al-Qur'an teh gerak. Nyaritakeun Al-Qur'an teh gerak teh sempit, bahkan manehna musuh Allah anu bebas gerak kuari di negara urang. Wallahu alam, saha nu salah nyanggakeun ka Gusti Allah. Ieu mah sakadar ngabahas ayat, nyanggakeun sadaya-daya. Geus kulantaran urang teu mampu bergerak di negara untuk keluhuran agama, lamun encan dibuka-bukakeun mah hidayahna atuh kieu bae, tetep bae atuh urang bae gerak leleutikanan lah, nyieun mushola, nyieun majelis taklim, nyieun masjid. Urang gerak maulidan, hayu bae urang rajaban, geus bae urang gerak pada urang-urangna bae. Engke ge engke lamun kieu bae, tidak menutup kemungkinan urang perang jeung bangsa urang. Sebab naon? Di bawah hayang ngaluhurkeun agama, ternyata negara mah menyempersempit agama. Tidak menutup kemungkinan ngadu engke. Diadukeunana melalui organisasi, cekelan organisasi ieu, ajak ilu ka manehanana. Sementara organisasi ieu henteu diajak ku pamarentah, diajak ke embung hayang bergerak di agama, diadukeun organisasi Islam jeung organisasi Islam. Partai Islam jeung partai non Islam diadukeun dan terus-terus. Ngan di partai mah kuari geus milu ka ditu kabeh, sanajan Islam Islam ge bohong. Sakali deui partai bohong, sakali deui sia tanu katilu. Oh, bohong teman. Mana karasana kurang jangan teu memperjuangkeun agama Islam. Mana mentak terserah sia tangke ka dituna. Komo tah mah haju beuh sujud-sujud ke hari tanu mata manggeus bae pamustungan tah mun aya kiai kos kitu. Cenah kuala mah lain kiai, tokoh tokoh pamustungan tah mah kos kitu. Geus maningan dirantai tah jelema kos. Dek iraha ngaluhurkeun agama. Masya Allah. Nah, kuari mah pada urang bae lah. Urang bae ayo. Deuk kumaha luhurna Islam ja urangna ge teu ka masjid. Cenah eta kiai tapi teu ka masjid. Cenah eta kiai tapi tilok sedekah. Aduh kumaha luhurna. Nah itu. Jaritakeun tentang kajadian-kajadian peperangan anu bakal ngadeukeutan ka kiamat. Muslimun siap perang dengan persyaratan maut, hartina siap perang tarohana maut sakumaha kamari. Kos kitulah muslim. Walaupun niat engke bakal ditingali di akhirat keikhlasan jeung henteu, tetapi bahasa anu didengungkeun selalu kitu bae, muslimun terus bae perang jeung kafir dengan syaratatil maut terus sakumaha nu kamari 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 dicaritakeun. Alhasil ketika engke peperangan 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 terakhir mukmin teh bakal aya dina kamenangan. Memehna engke bakal aya kericuhan heula unggal negara, kesulitan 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 sebab kabeh didominasi ku Yahudi Yahudi. Kuari geus terjadi perekonomian didominasi ku Yahudi dunia, perpolitikan didominasi dunia. Politik Islam teu pernah muncul deui setelah tumbangna di zaman Wali Songo. Terakhir Turki Utsmaniyah selesai. Kuari dek muncul babad, dek muncul babad. Saddam Hussein kakarak dengan muncul kendang babad. Itu kene gitu. Berbagai tokoh-tokoh Islam anu kakarak endek doang babad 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 babad. Teu meunang aya nu muncul. Bin Laden, Osama kitu kene. Kesulitan Amerika bunuh berbagai alasan-alasannya, teroris lah dan lain sebagainya. Urang teh teu meunang bae menyat. Di urang mah geus teu kudu ku kafir, ku urang keneh. Aya kiai muncul ku urang keneh dipaehanana ku polisi, ku TNI, ku pemerintah. Sabaraha di zaman Pak Harto nu ngaringkuk di sel karena berbicara Al-Qur'anul Karim. Padahal mah dengan berbicara demokrasi, demokrasi ge teu diterapkeun ieu. Coba-coba berbicara Al-Qur'an jadi demokrasi ge teu diterapkeun, emang diterapkeun di urang demokrasi jangan. Atuh lamun diterapkeun mah meureun moal aya nu korupsi, ja korupsi terus wae mah. Dengan terterapna demokrasi korupsi makin menjadi-jadi. Berarti kan demokrasi lalaga. Atuh bari make Al-Qur'anul Karim cak kiai-kiai ekol walain kiai ieu. Kiai mah ku sia bae dikiaikeun sia mah katipu ngiaikeun aing sebenarnya. Ente geus mah urang mah rombongan katipu lah eueuh salah geus. Cek kiai nu balal bener mah kan kararitu. Urang wajah kiai kurang bener sebenarnya mah. Nah, di zaman Pak Harto sabaraha ditembak, sabaraha anu ngaringkuk. Dari zaman ayeuna atuh sarua bae. Tah, ieu ieu dipertahankeun demokrasi, demokrasi lagi acak-acakan, nu acak-acakan dipertahankeun, ai kulo anu puguh sumber kebenaran malah diabaikeun. Mantak lamun urang kuari nentang, nentangna lain nentang naon, deuk ngembangkeun Al-Qur'anul Karim, moal kebel nyawana. Tembak, sel. Sakitu. Dipertahankeun. Kunaon eta? Nurani polisi nama sarua ja Islam, nurani TNI nama ja sarua Islam, pemerintah negara sarua. Ketika nyana merenung di kamar mah, tetapi kan geus didominasi ku Yahudi. Eta keur carita perpolitikan, kuari carita perekonomian, geus kabeh didominasi ku Yahudi. Alfamart, Midimart geus datang kabeh ka unggal kampung. Nu eueuh jelemaan ge dibangun bae Alfamart. Eueuh jelemaan kuntianak anu banjana. Di terus bae. Eta teh persatu jang Kristen, jang ngabangun gereja, persatu benda jang ngabangun kelenteng, persatu benda jang ngabangun kafir mah kos sekarang. Urang mah teu pernah terjadi seperti eta. Kajeun ieu mah keur carita didominasi seperti eta, berarti kesulitan kan urang. Ja kabeh ge atuh geus aya di tangan kafir. Ngan nu aya di urang na bae kuari. Kuari teh bisa dikuasai ku eta. Emang serba salah di urang mah atuh. Dek mundur perang, teu mundur seperti seperti eta lah kajadian. Nah, ieu mah keur carita rusak berarti unggal nagara lain nagara urang mah. Sakieu mah di nagara urang mah rada ngeunaheun. Tiis, masyaallah. Kok mah boga duit urang 100 juta geus we geus teu kudu ka mana. Ngahenen we di kamar ge geus ngeunaheun jasa. Jan nu hareudang mah hutang aya duit teu gablek. Hareudang perasaan. Heuy, ieu kunaon kesangan bae ieu mah jatariris aing mah heran hareudang bae cek teh. Ih cuaca sakieu tiris aing mah teu bisa hees puguh. Memang kunaon polisi dek udag-udag aing. Hutang. Tah, batak jelema ulah boga hutang. Ulah boga hutang, tenang. Hirup dek kumaha ge teu boga hutang teh nikmat. Ngan teu boga teu bisa teu boga hutang atuh pan kuari. Motor kreditan, mobil kredit, sendal kreditan sendal, roti roti kreditan roti, gincu pamajikan urang kreditan gitu, sifat mata kredit, sendok sendok kredit dek kumaha teh urang. Ieu geus zaman ka dieu teh sebenarnya lain ngaji pelampiasan. Hutang malulu di imah. Nah, engke bakal kejadian unggal nagara bakal ribut di negara sorangan pastilah. Nah, engke terus membangun kekuatan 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 misah bakal bangke. Setelah misah pasti urang perang jeung kafir. Muslim dipaksakan kajian kuku bagai sebab aya komando. Nah, engke bakal nah eleh heula ta Islam sebab kekuatan kafir pohara beak. Engke bakal dibangun deui Islam. Engke kan lamun geus kos kitu Islam mah kuat. Asal geus miskin Islam mah kuat, lamun kaya wal kuat Islam. Wal kuat. Sebab urang teh menang teh baheula teh tirakatna. Zaman Belanda teh baheula beuh datang ka wiridana ge di jero taneuh, aya nu di pancuran, aya nu teu meunang ka deuleu ku sasaha wiridanana, matak jarago. Nah, kuari kalantaran urang diulahkeun perang teh dahar sadaekna hees sadaekna atuh deuk di mana hebatna. Nah, eleh heula urang engke geus miskin kakara. Ngahiji deui jelema mah ngahiji ku miskin. Ngahiji deui. Ieu teh ngaji ieu mah teh ngahiji mariskin. Ya nu sugih maka dari itu kabeh ge. Nah, ieu bangsa teu garablek duit kabeh ge atuh. Eh mariskin. Urang ngahiji rombongan miskin urang ge masakin-masakin. Mantak bangsa bupati embungeun ngaji dia gubernur embungeun. Man barang di deuleu atuh baju ge nyarengkleh kos kitu. Nyarengkleh teu aya ka imah deuleu kos kitu. Sendal sebelah koneng sebelah biru. Miskin. Geus kaja dua orang rombongan miskin sebab Kangjeng Nabi ge yuhibbul fuqara wal masakin. Beh, kajian urang mah teu dipake karesep ku bupati ge asa dipake karesep ku Kangjeng Nabi bae urang mah. Ye, kajian nyanang ke ka neraka urang mah ka sorga kitu bae sih. Ih, geus mantep jasa geus urang. Rombongan masakin-masakin. Ya buktina mah tukang bakso beak, tukang uduk beak. Mah masakin kos kitu. Teh lengke peperangan teh mahmur deui ke perang deui kos kitu bae terus. Perang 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 perang. Nah, mukmin ke bakal menang. Setelah menang kan mahmur. Setelah mahmur kan teu narima pamere batu. Bahkan nu aya ge ieu deuk dibagikeun hese. Didinya lah mukminin mukminin keur meujeuhna pohara luar biasa. Hese dek kabagikeun harta kieu embung itu embung. Dek dibere ieu aya tuh duit teh sabaraha duit teh dibagikeun 100 juta aing aya 1 miliar di aing. Isin nu ngabagina. Seperti eta lah terus. Nah, keur meujeuhna kesulitan ngabagikeun harta fa bainama hum kadzalik id kaget sami muslimun ngadenge suara-suara manusia aksaru min zalik anu leuwih loba tibatan ahli rum. Ahli rum ge ere kafir-kafir kan eleh. Nah, idinya datanglah jeritan suara. Cek suara, wahai inna dajjal qad khalafahum fi dharari. Dajjal geus muncul ngagantian ahli-ahli rum dalam rangka kesulitan-kesulitan. Kuari geus timbul dajjal. Masya Allah. Tah keur meujeuhna karar itu harta aya di leungeun nyana, kekayaan aya di leungeun muslim, ngadenge aya dajjal tun timbul fayarfaduna bi aidihim kabeh naringgalkeun hartana wa yaqbaluna nyana menghadap ka dajjal kabeh. Masya Allah. Sebab keistimewaan dajjal teh lain lalagan. Lamun jelema hayang emas nyana nyekel batu-batu jadi emas. Jelema hayang inten nyekel pasir jadi inten. Jelema hayang duit dangdaunan dangdaunan teh kabeh dicekel ku jana jadi duit. Asal kadeuleu ku jana jadi naon hayang naon bae. Hayang hujan hujan turun, hayang panas panas aya. Ilah dajjal ah jelema kabeh sujud ka dajjal. Sujud ka dajjal. Memeh dajjal beneran kan aya dajjalun heula. Ku dajjal dajjal dadajalan teh coba dijieun TV, coba dijieun HP, kabeh jelema sujud ka HP kabeh. Imimiti kelas politikus datang ke usahawan, datang ke kiai baroga HP henteu hiji HP nange. Masya Allah ceuli di HP-an, irung di HP-an. Pakai anting HP kabeh, kabeh teu mawa susur mah nya henteu nalangsa tapi HP teu kabawa mah sedih. Dajjal bisa kos sekarang itu dajjal. Ya Allah ya Rabbi, di kamar televisi ambalaya. Hayang nonton naon kuari aya. Parabola sing jalegir kabeh, internet gitu kene dek neuleuh naon kuari. Informasi luar negeri teh tinggal mencet doang kuari. Masya Allah, hayang informasi naon? Informasi politik tinggal mencet, informasi ekonomi teh birahi, informasi birahi. Wah, nu nonggeng-nonggeng aya ditu. Ayo udah naon deh. Matak lamun jelema masih kene boga HP geus teu ngajamin ibadahna hebat kajen ku kumaha ge sebab matana neuleuh nu nonggeng. Insyaallah. Sugan teh mata salat husu naon kikiran bae horeng keur ngabandingkeun susu nu di imah jeung nu di HP. Masa tak salat sini lu susu. Aya ku ari jelema mana. Husu. Urang teh kuari. Boga salah HP teu boga salah. Urang ayeuna teu boga teu tigaleun ku batur. Hubungan-hubungan jaringanan hese ai boga urang seperti eta lah. Nah ilah dajal urang dibuat keki ku dajal mah. Televisi, radio, HP dan lain sebagainya. Masya Allah kan. Makanan-makanan geus diracun 100% diracun ku ari nu aya di Indomaret, nu aya di Alfamart. Diracun kabeh, eta teh aya racunan. Tunggu 10 tahun ke depan, pemikiran anak anu sering ngadahar makanan-makanan ti Indomaret di Alfamart deuleukeun bakal. Geus dibuat seperti eta ku Yahudi. Yahudi teh eta lain rahasia seperti itu. Lain rahasia. Tunggu ke depan. Mentak anak kuari ngadat bae ulah kaget bumbu-bumbu obat geus araya di dieu. Geus puguh kuari pemuda-pemuda nu arayana anu henteu bergelut di bidang ekonomi dibumbuan kuari ku narkoba geus puguh ganja gele oh ekstasi dan lain sebagainya. Tunggu 10 20 tahun ka hareup. Ya budak sekolah nage kuari teh geus mengkonsumsi seperti eta, budak nage geus budak orok nage tah tinggal ditunggu. Eueuh urang ayeuna tinggal timbul nu areta narkoba aya di dieu. Tegar kehancuran beda dek hancurkeun nagara teh henteu langsung atuh supaya pola pikirna dibilukeun heula. Kumaha carana supaya ulah lempeng? Supaya ulah lempeng teh kumaha carana? Dibuat sedemikian rupa supaya ulah lempeng, supaya pikiran anak ulah terlalu Al-Quran. Dibuat ku jana, dipengkol-pengkol. Masya Allah karim. Nah, setelah eta fayab'atsuna ahli rum mutus asyarata fawaris anu ngintip musuh-musuh jangan hancurkan Islam melalui dajjal tersebut. Kangjeng Nabi nyaritakeun sebenarnya inilah arafu asma'ahum. Sanjana kaula yakin nyaho jasa ka ngaran-ngaranna anu naik-naik kuda tersebut. Ngaran-ngaranna mun Kangjeng Nabi dek ngabejakeun nyaho. Padahal nu bakal encan terjadi sabaraha ratus tahun Kangjeng Nabi geus ditempok nyaho kula ka ngaranna. Asma wa asma abaim, ngaran bapa-bapana ge nyaho kaula. Wa alwana khuyuli, warna kuda-kudana ge nyaho kaula. Berarti kan ditempokeun ku Gusti Allah. Hum khairu fawaris.